Han kaciri tukang rongsok euy. Nah, ieu teh rongsok saha tuh di dieu nya, di bibir ieu. Pan rongsok anu uing gitu Han. Apa ngapa? Ampura ngabalaan oh. Kerja bagus. Saha tuh? Si Wawan, Oh, Wawan si Wawan. kiri ke atuh meureun teh Kurang dua karung lumayan lah. Sok. Oh, iya tukang rongsok Wawan tuh aya. Ah, euy kebeneran. Jualan ke dua pusri, Oh, siap, sok. Sok kilo lah 3 kilo. 2 kilo. Arek asup kana jero putri ame ngagedean kiloan kidoni ah. Arek asup arek asup kana putri aing. Ya wungkul aya beusi teh. Boga kele lain Sok sok sekalian lah, Sok sekalian. kilo lah ieu saja. Kilo lah ieu. Naon ini berat-berat. Teuing naon eusina ieu teh. Ditepot berat-berat. Teuing asa penasaran naon eusina aing aing teh. Rongsok teh. Rese kieu talilengan ieu bagus nih. Oh, euy beusi teh. Lain teuing eusina. Aduh. Ya kunaon eta aki-aki. Tapi Boga aja naon oge ieu teh. Ame berat kiloan ka maneh. Aing ngajar.